kudrot jeung izin Allah urang sadaya tiasa kumpul ngariung dina ieu haflah. Moga-moga dicatat ku Allah Rabbul Alamin jadi haflah anu barokah. Kuwidi jeung takdir Allah urang sadaya gempangan di tempat sing jadi cukang lantaran datang rahmat jeung pitulung mantena. Wirehing urang sadar yen urang lain sasaha lamun teu ku Allah dijadikeun jadi saha. Para asatidah, kori-koriah, mubaligoh, tokoh agama, alim ulama, ketua MUI, ketua DMI, Bapak Kiai, miwa santri, hormateun simkuring, guruaneun pikeun simkuring, ais pangampi pepuhuk lembur, Bapak Camat, Bapak Kades, Kadus, RW, RT, BPD Lebe, Tur LPMD, Ibu, Bapak sadaya nu lenggah linggih dina ieu patempatan kalayan ngabogaan pamaksudan. Ieu teh judulna teh pangaosan. Ari sabenerna pangaosan hayang naon? Lamun jelema dagang ditanya dagang, kunaon dagang, hayang untung. Mun tani ditanya kunaon tani, hayang hasil. Ibu geriung leos ka doktor ditanya nahabet ka doktor, hayang cager. Tah ari ieu judulna pangaosan. Sabenerna ai pangaosan hayang naon? Cek ibu mah hayang ilmu, ngan cek hate mah hayang lalajo urang. Lamun bener ibu hayang ilmu, pertanyaanana tanya karena awak sorangan. Lamun Allah nitipkeun ilmu karena ieu awak, kira-kira awak ieu sanggup moal. Da loba jelema masantren luhur, sakola luhur, caritana hayang boga ilmu, tapi naha geus boga ilmu ngadon sombong ku ilmuna, berarti ilmu teu cocok ka jeung dirina. Weh. Dari ngaran ilmu mah al ilmu nur, ilmu mah kudu jadi cahaya, lain kudu kasombongan. Matak lamun aya jelema baroga ilmu ngadon pasea, teangan ilmu nu mana nitah pasea. Atau lamun aya ustad jeung ustad pasea, kitab naon anu nitah parasea. Tuh geuning ilmu teh lekali lain ngadon nyaangan, tapi ilmu teh ngadon moekan. Beuki luhur ilmu, beuki luhur nafsu. Nah eta ilmu teu ngarobah nafsu. Sabab ilmu mah al ilmu nur, ilmu mah kudu jadi cahaya. Lamun ilmu jadi cahaya, urang baroga ilmu kudu geus bisa ngoncoran hirup sorangan. Kanyataan mah urang baroga ilmu tapi hirup mah da paroek wae. Kabeh ge arapal ilmu tahajud tapi da ditoong tina kicep kieu mah kicep beureugi hees. Kabeh ge arapal ilmu infak jeung sedekah tapi naha pedit anger. Kabeh ge arapal ilmu jeung dulur kudu akur jeung tetangga tong pasea tapi naha sakabeh mah ustad ge sok parasea. Berarti ilmu teh mana cahayana, matak nu ngaran ilmu, wayahna nu ngaran jalma mah ilmu teh bakal cicingna opat rupa. Kahiji ilmu cicingna jasad, dua ilmu cicingna hate, tilu ilmu cicingna rasa, kaopat ilmu cicingna wujud. Tah cahaya ilmu teh di mana? Na wujud. Ari karek ilmu cicing dina sirah mah eta mah karek apal jeung ngapalkeun. Matak rata-rata jelema nu boga ilmu karek samet sirah kadituna babadug hayang diadu. Disangkana meureun ilmu teh samet di dieu. Padahal ilmu mah hampura lelepkeun atuh kana hate. Maka lamun ilmu geus cicing dina hate, luhur ilmuna bakal era ku ilmu sorangan. Nama ke jeung era apal sedekah, apal infak pan teu jeung gebrona. Apal ulah pasea tapi nafsu aya keneh. Tuh geuning semakin ilmu cicing dina hate, urang teh era ku ilmu sorangan. Katilu ilmu teh kudu cicing dina rasa, rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang. Ibu diciwit batur nyeri, omat urang mah tong nyiwit batur karunya sarua nyerieun. Ibu dihoak ku salaki nyeri, ta ibu nu ulah hoak-hoak ka salaki. Ieu mengadon sarwana. Rasa batur rasa urang, nyeri batur nyeri urang, bingung batur bingung urang. Ta eta teh ku ilmu teh kudu bisa kitu. Mun batur lapar pek bela, batur bingung pek tulung, jompo teu boga imah pek pangmeulikeun mangyieunkeun, aya yatim ngadat hayang sakola pek bang biayaankeun. Pan Islam teh meureun baroga dalil infak sedekah, tapi naha fakir miskin diarantep dalil karek samet sirahna, dalil karek samet bibirna, pagawean mah acan cocok jeung dalilna. Wow. Pek kadinya cerna tak tuh guna aja
Jadi ilmu teh karek di mana Pak? Nah hate teuing nah rasa teuing. Komo nu kaopat ilmu kudu ngawujud. Lamun ilmu geus ngawujud dina awak tah hampura nu robah lain tiung jeung bajuna, nu robah lain kopeah jeung gamisna, tah nu robah mah eusi hatena. Tiung mah saragam ngan hate mah cantang tu saragam. Tiung alus cantang tu hatena alus. Baju goreng cantang tuh hatena goreng mata lalajo jelema lamun geus cicing dina rasa geus katempo dina wujud teu ngaruh urusan baju mata hate nu sabenerna mah da ieu ge kudu arera ari tiung mararahal ari sedekah kana rajaban 5.000 bener sing ngawujud lamun ilmu geus ngawujud dina awakna panon moal popolotot ka batur celi moal hayang ngadenge gosip bibir moal nyaritakeun kagorengan batur suku moal ngalengkah kana salah hate bakal nyacas bodas moal aya geundeuk maleukbeuk jeung panasan tah katempo sanajan si eta lain ahli pidato tapi hatena meber bodas jeung beak ti karep maka eta tah ilmu teu nu sanjang. Mata hakikat hirup mah lalajo awak soal babari jeung ngalusan awak soal enteng ibu hayang glowing babari meuli skincare ngan wayahna beungeut bodas hate rumet anger we jamotrot talung keneh beungeut hideung tapi amis budi lucu daripada glowing hasum pamatuk jiga anu boga hutang ka Bang Emok sia teh. Matak darajat manusia nu sabenerna lain pangkat, lain jabatan, lain harta, lain ilmu. Tah darajat manusia mah gumantung urang memperlakukan jelema eta kumaha saperti ka awak urang. Sabab rasa batur rasa urang nu ngaran hirup awak ngareneng da cantang tuh hate ngareneng. Tah ieu ibu ngarareneng hate mah wallahu alam. Bawa-bawa bubar tiri teh ngomongkeun. Deket jeung nu gigireun nu genut bau kelek euy kitu. Bisa jadi. Matak hakikat manusia ngadangdanan awak soal babari tah nu SMA ngadangdanan eusi hate maka al ilmu nur ilmu jadi cahaya di mana dina gawe da kabeh ge barisa subhanallah subhanallah teh maha suci Gusti Allah cek sirah jeung cek bibir geura sok asupkeun kana hate na teu era dina bibir ngomong subhanallah ari hate kotor dikuput pan subhanallah teh maha suci Gusti Allah artina hate kudu kapangaruhan ku subhanallah Allah nu diomongkeun maha suci sing era lamun hate urang kotor keneh lamun jelema ngomong subhanallah hate kotor kadongdong ge ibu punten lemes luarna rumet jerona maka subhanallah teh kudu bisa ngarobah eusi hate subhanallah maha suci Gusti Allah maka hate kotor ulah dikukut ieu mah subhanallah dilekoh-lekoh batur nyen gedong nyeri hulu subhanallah dibaraca batur meuli motor ratu angen subhanallah dibaraca batur meuli tanah sia tangadon muntaber subhanallah dibaca batur meuli mobil da pae harita keneh atuh artina subhanallah dina bibir teu matak ngarobah eusi hatena bener alhamdulillah kabeh ge nyaho alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah tapi naha sifat ria aya wae pan kabeh puji anu Allah berarti lamun kabeh puji nu Allah ari urang naon pujian matak nu geulis ulah geulis da ayeuna mah geus kolot weuh geulis teh baheula geulis teh 30 ka handap ai geus 30 ka luhur mah da geus leungit nu ngaran geulis ieu teh bentangna Karawang bareto pan ayeuna mah teu ketit-ketit acan nih alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah geura sok tanya ari urang naon pujian aya pujian ka awak urang da eueuh atuh Pak kabeh ge puji manu Allah lamun puji kabeh nu Allah ria tong aya ujub tong aya sombong tong aya asa kapuji ge tong aya ieu mah alhamdulillah dibaca deuk tahajud wae nyeun status OTW tahajud pan bubar tahajud teh heueuyan hayang ditanya ku batur kunaon jiga nu tunduh tahajud nah hatina tahajud asa aing pang tahajudna geus baca Quran seserakan dah yang ditanya kunaon serak tos ngaos Quran sawewengi kumaha sia caritana alhamdulillah dibaca Pak hampura berarti ilmu teh karek samet sirah samet bibir geuning hate mah teu nyekrup eta matak sabenerna teu kudu ilmu molototan batur teu kudu nyarekan batur da ilmu mah nu kudu robah awak sorangan anapun batur ku robahna diri bakal kapangaruhan ku sifat hatena lain ku sifat ngomongna
bener genah ceramah lo bener unggul demi Allah tah teuing sadar teuing kasiniran teuing naon tuh matak alhamdulillah sadaya puji lillahi kagungan Allah. Nu kadua ari alhamdulillah teh alat keur syukur. Cirina jelema bersyukur teh boleh nyebutkeun alhamdulillah. Boga imah alhamdulillah, boga sawah alhamdulillah, duit boga alhamdulillah, budak sekolah alhamdulillah, baju gunta ganti alhamdulillah, dahar 3 kali eta mah karek ngomong. Dan nyata nama alhamdulillah tercantang tuh dina gawe. Gedong boga alhamdulillah, sawah boga alhamdulillah, budak sekolah alhamdulillah, tapi nah hayang BLT pan alhamdulillah mah berarti jelema sagala aya tuluy alhamdulillah. Jelema sagala aya mah kudu mere lain hayang dibere ieu mah riweuh nyarekan RT gelo RW edan cinti kunaon ari ibu batur menang BLT aing henteu tah lamun aya jelema beunghar hayang BLT teu hideng teh dan jelema beunghar mah kudu mere lain dibere. Matak lamun aya dina riungan ieu jelema beunghar menang BLT sadar diri lain hak urang. Urang mah dahar 3 kali, baju gunta ganti, rokok mararahal, dahar oge kadang-kadang baso disangguan ongko, imah gedong, mobil boga, sawah aya, tinggal balik deui poe isukan RT, penting aing geus ngadengekeun ceramah nana gerhana, kuat nyeri kana hate, ieu duit 800.000, deuk dibikeun deui pangmikeunkeun ka si miskin, pangmikeunkeun ka si yatim, tah eta kakara alhamdulillah. Ngandanya ge keprok da eueuh. Dina balik ti dieu ge bakal aya nu nyarekan. Gerasok ibu engke balik ditanya ku salaki, saha bieu nu ceramah nana gerhana meunang naon kieu yeuh Pak. Yen urang teh pan rumasa jelema boga duit, boga sagala, tuluy urang teh kudu mere lain dibere. Sedengkeun urang kamari menang BLT, urang pulangkeun keur fakir jeung keur miskin. Kumaha ceuk salaki ibu? Tong didenge Ustad Galo kitu mah. Matak nu bakal jadi musuh teh kadang-kadang tah balad sakasur. Ya alhamdulillah komo lebih jero atuh alhamdulillah sadaya puji artina Allah nyiptakeun makhluk teh pujieun lain hinaun. Boro-boro sakadang manusia boro-boro mah manusia sato da lain hinaun da Bapa moal bisa nyiptakeun sato. Matak tong sok ngaledek kana kagorengan batur kana katebalegan batur tong ngaledek kana beungeutna batur menang Allah kabeh ge sampurna ieu mah ieu ku asa panggeulisna. Kanu hideung teh kuat nyebut si tutung tong sok kitu dadamelan Allah mah kabeh ge puji. Ibu muji kana sampe cacag tuluy pelakeun diburuan hiji waktu ibu teu boga duit beas eueuh sampe eta muji ka urang nulungan beuteung urang pan seueuh ngaranna tuh jelema daek muji sampe ge daek muji ka awak urang silih puji jeung makhluk teh atuh. Bapak resep cau tadi dia mah eueuh cau da meureun tara melak. Bapak resep kena cau dreg-deg melak cau hiji waktu dek rajaban Ustad Nana didatangkeun tuar cauna peuyeum suguhkeun pada di dieu mah pan matak eueuh cau ge teu marolah. Bapak resep dahar lamun bapak resep dahar sangu ngaranna sangu teh tina beas teh tina marus pelakeun pare tungguan 3 bulan. Bapak lapar ala tuh geuning urang hirup teh ku silih puji. Benernya matak nu ngaran hirup alhamdulillah ceuk Allah teh kabeh geura puji atuh. Alhamdulillah kusaha dipujina ku urang lillah balikeun yen sagala puji kagungan Gusti Allah kabeh makhluk kudu dipuji atas nama Gusti. Ulah dipuji belantaran bogoh bisi hayang mi boga. Hebat Al-Qur'an teh sebenarnya. Kerasa ku bapa pikiran da nyaan atuh. Mata lamun ngaji teh tong luhur teuing bisi teu kataeka. Ulah ngajul bentang ku asiwung da sidik moal nepi nyeduh ka langit bisi lamokot kana diri pan urang teh geuleuh ka Firaun teh Pak. Rujit ka Firaun teh umat Islam lamun ngadenge Firaun teh hayang nonyok teh. Padahal kuring nanya wawuh henteu. Tatangga lain. Tuh nama ge jeung geuleuh kanu teu wawuh. Urang teh teu apal Firaun teh karek ngadenge beja we Firaun teh jelema jahat, jelema sombong, jelema teu balik, jelema dolim eta nu apal teh geuleuh ka Firaun, geuleuh tatangga lain wawuh henteu kade ulah mika geuleuh Firaun anu di Mesir sabab urang mah teu nyaho jeung teu wawuh tah pika geuleuh mah sifat Firaun nu aya na awak sorangan.
Nah ya sifat Firaun awak kurang sombong tadi karukut boga kongkorong lempang dongko tuh Firaun eta aya boga gelang teh dieu nepi ka dieu gigi beri gigi nu setruk hayu ngaos. Apaan sifat Firaun teh sombong dolim jahat tah tanya awak kurang sombong dolim jeung jahat osok geuleuh ka Firaun tapi sifat ayana awak matak carekan malain Firaun itu tah carekan mah Firaun ieu nu dina awak sorangan bener kabeh geuleuh kasih korun rujit kasih korun geuleuh kasih korun cinta nama ke jeung geuleuh jelema pang pedit-pedit na sadunya nyaho kabeh ge balik kana awak osok ibu pedit geuleuh kasih korun tapi si korun geus nyampak na dadak sorangan matak samemeh jauh di jugjug anggang di teang korehkeun nu deukeut bae cirina satangtung diri aya saha jeung ti mana kadang-kadang dina awak urang si korun teh Pak matak lamun geuleuh ulah ka korun itu da teu wawuh tah korun nu aya awak urang naon ngaranna pedit tatangga teu dahar diantep yatim diarantep miskin diantep jompo diantep berarti umat Islam teh pararadit atau lamun kitu mah wujudna Islam geuning hatena mah lain Allah lagedai da ceramah kieu mah langka eta kabeh jelema kasaliniran paduli teuy sok we rasakeun da eueuh nu sampurna tina ceramah kieu manana gerhana ge Pak kadang-kadang orang geuleuh pan kana anjing tapi sakabeung mah urang teh kudu jadi anjing cicing bisi ngadat geuleuh ka anjing nah mah jeung geuleuh boga najis boga ladok bapak indit ka masjid kurumuy anjing ngalamot kana kasarung bapak ku bapak dibaledog tuluy disusul ka jelema nu boga anjing geura toong kitabna Bulughul Maram jilidna jilid kahiji babna bab toharoh lamun dina bab toharoh dilamot ku anjing kumah ku 7 kali make taneuh da eueuh dalil kudu ngabaledog eueuh dalil kudu nyusul ka nu boga anjing komo nyarekan nu boga anjing mah bebengok maneh anjing dipiara teteh najis hayang podaran eueuh Pak eueuh dalil nepi ka dinya dalil lagi samet kieu kumah ku 7 kali make taneuh titik atuh kumaha bapak nyokot popongkol muga jeung ngudag anjing na teu era kiai gelut jeung anjing gerasa pikiran da eta mah teu lain dalil jeung nafsu barengna nafsuna nepi ka anjing dibaledog diposprit dienrin ditepungan jelema nu boga anjing dicarekan da lain dalil eta mah nafsu bapak da dalil mah kumah ku 7 kali make taneuh geus Allah geuning urang teh lain ngaduduk ngagugu dalilnya ngagugu nafsu bro paingan atuh memusuhan antara nu boga anjing jeung nu kalamot sukuna ku anjing nepi ka sataun teu beres-beres anjingna mah geus podar bapak mah anger baeud keneh nah manusia diadu-adu ku anjing tapi sakabeung mah urang kudu jadi anjing cicing palebah mana urang kudu jadi anjing guguru ka anjing tuh tina hadisna najis anjing ngalamot kana wadah kana suku kana sarung lamun anjing ngalamot sarung bapak kumah ku 7 kali make taneuh tah simpulkeun urang teh era ku anjing sanajis-najisna baham anjing bisa dikumah ku 7 kali make taneuh tapi najisna bibir manusia mun geus nganyerikeun hate batur leungeun paantau awak padeukeut hate rujan saumur-umur cai mana nu bisa nyeuseuk kana kanyerian batur matak nu kudu dijaga teh lain baham anjing toh baham anu pi anjingeun aral atuh dah gerasok pikiran matak di dieu urang kudu muji kana makhluk Allah kabeh teh sehingga nyokot ilmu sakadang tina anjing oge ilmuan bener geunah aing ngaji kieu teh da demi Allah tah tuh nolol bagong dibedil diala cek umat Islam haram daging bagong sepakat eta mah moal aya umat Islam ngakan daging bagong ngan teu saeutik umat Islam sifatna nurut ka bagong oh betul sepakat sarana ge da eta mah sidik dalilna Pak teu meunang urang ngadahar daging bagong nah haram cek agama kabeh sepakat kabeh ge nya haram daging bagong tapi nah sifatna bet ayana awak urang nyuluduk geus sidik salat teh titah ka masjid ngajendong we geus sidik ibu teh kudu nurut ka salaki hohoak we gerasa pikir
nya lamun kabeh sasatoan ku urang dipuji ternyata urang terjadi si eta. Aduh kena mangkaning manusia teh makhluk Allah nu sampurna. Cek saha sampurna? Sampurna sote lamun cocok jeung kahayang Allah akalna. Sabab nu ngaran domba teu boga akal, boga rasa, boga nafsu. Matak domba mah nyieun anak hareupeun umum, dilalajoan daekeun ibu teu era, teu boga akal. Coba manusia poe ayeuna tanpa kawin nyarieun anak, nah leuwih ti domba. Dina rungkun geuning. Ini wisata ka laut di tukangna aya batu bararadag, aduh ditukangan batu, paingan batu ngamuk jadi tsunami. Dan ternyata loba pisan kamaksiatan di tempat-tempat nu kararitu, paingan gunung baritu, da geuning di gunung-gunung ge jelema teu rada garelo atuh. Bari telalajoan ku bapak monyet nungguan gunung, da eueuh monyet ngarusak gunung. Bagong nungguan leuweung, da eueuh bagong ngarusak leuweung. Orai nungguan leuweung, eueuh orai ngarusak leuweung. Bener? Tuh Aceh rusakna kusaha, tuh leuweung Cisarua kusaha, tuh KBB beakna leuweung kusaha. Ku manusia komo lamun aya pejabat ngarusak leuweung, wujudna pejabat tapi sifat bagong jeung monyet. Matak lamun aya pejabat ngarusak leuweung, bagong. Jedar we nu kasigeung. Ka aing berarti sia bagongna. Sok orang diajar, orang beri ajar tina bahasa alhamdulillah birage. Dikening orang teh cantang tuh jadi manusia hirup teh Pak. Dari ngaran-ngaran manusia mah hampura geus leungit sifat satona, geus leungit sifat hewana, geus leungit sifat nafsuna, tah kakara disebut manusia. Ari urang mah teuing Pak. Kadang-kadang batur maju ameh, naon beda jeung domba nu sakanangkeun geus sok. Mata paingannya jelema bodoh jeung dumodo da tarapasea nu bodoh jeung nu bodoh dihijikeun da tarapasea naha ngarumasakeun kana kabodohan. Coba anu pinter hijikeun jeung nu pinter rajet kantorna oge. Naha nu pinter ngarasa pinter datang deui balad nu pinter ngarasa pinter ego daratang manya jelema pinter nyontohan ka rakyat kudu pasea. Coba nu bodoh jeung nu bodoh aya pasea eueuh ngarumasakeun maneh bararodo. Nah darajat urang teh eleh kuno boloh. Aduh ku genah ieu ceramah ngan teuing diulem deui teuing moal. Bacaeun Pak kabeh ge baca geus. Matak lamun ku sararea disebut baca, aya Nabi Muhammad naon sumberna da maca. Anas can datang. Surat At-Taubah can datang. Surat nu lainna can datang, tapi surat Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq pertama nu didatangkeun. Bener teu Pak? Iqra. Cek Nabi teh di Gua Hiro kudu maca naon? Iqra, maca naon? Iqra, maca naon? Kakara bismi rabbikal ladzi khalaq, geura baca kalaya nyebut asma kami, khalaq naon perkara nu dijadikeun ku kami, kaasup awak Bapak dijadikeun ku Allah, baca ku asma Allah geura. Awak urang baca ku asma Allah. Berat Pak. Mun awak urang dibaca ku asma Allah disebut ngaji diri nunda rasa. Tah matak jelema teh kudu bisa ngaji dirina kakara muka Quran. Geus bisa ngaji diri muka Quran, maka Quran bakal jadi alat pituduh keur dirina. Ieu mah maca Quran mineng ngaji diri teu bisa, sehingga Quran jadi alat pasea jeung tatanggana. Aduh, da Quran teh lain keur batur da keur urang atuh. Nya Ibu. Gresok baca Quran teh lain keur batur keur urang. Baca diri urang. Ti mana kudu kumaha deuk ka mana pan innalillahi wa inna ilaihi rajiun hirup mah. Asal ti Allah balik deui ka Gusti. Apal jalanna ka mana? Cing sok asal ti Allah balik ka Allah. Heuh apal jalanna? Mak nyarek asup deui kana jero beuteung inung, da ti dieu cenah urang teh kaluarna asup deui ka jero. Paeh atuh kolot. Innalillahi teh di mana asal ti Allah balik ka Allah teh. Da awak Bapak ge sebenarnya mati Allah. Pan aya sifat Allah wujud kidam baqo mukhlafatul lil hawadisi qiyamuhu bin nafsihi wahdaniyat qudrat irdat ilmu hayat sama basor kalam jeung sagala rupa. Tah aya sifat Allah nu dibikeun ka awak Bapak. Panem panon Allah nyiptakeun panon. Basoro ku Allah dibikeun panon jeung panempok.
Allah nyiptakeun ceuli, sam'a ku Allah dibikeun pangdenge. Bibir ku Allah diciptakeun kalam nu dibikeun omongan. Sirah dibikeun ilmu ge pan dibikeun, hate dibikeun iradat kahayang dibikeun. Nya kabeh ge nu anjeunna. Panon panempona nu anjeunna, pangdenge ti anjeunna, kalam ti anjeunna, ilmu ti anjeunna, iradat kahayang hate ge ti anjeunna. Tah lamun kitu di mana hirupna? Ayo urang diajar mikir. Lamun panon jeung lamun panempo dina panon, lamun pangdenge dina ceuli, lamun kahayang dina hate, lamun ilmu dina akal, lamun tanaga dina kudrot, tah ayeuna tinggal hirup. Di mana hirupna? Ayo. Aduh, geuning urang teh bororah wawuh ka Allah ngababuhan diri ge henteu. Sedengkeun cek Allah man aropa nafsahu faqad aropa robbahu. Sing sajalma nu wawuh kana dirina wawuh ka pangeranna. Ari urang geuning teu wawuh kana diri sorangan ge lur. Paingan atuh nu salah teh batur, nu goreng teh batur, nu pikacuaeun teh batur, nu tara salat teh batur, nu teu balik teh batur. Da geuning urang mah teu wawuh kana awak sorangan, wawuhna kana kagorengan batur. Padahal cek Allah mah geura wawuh kana kagorengan diri, tong hayang wawuh kana kagorengan batur. Kakara urang bakal wawuh ka Allahna. Allah panon jeung panempo, ceuli pangdenge, bibir kalam, sirah ilmu, iradat kahayang hate. Tah ari hirup ieu teh hirup di mana? Di dunya. Pepek bae rek ngarang we ya. Ibu kunaon aya nu maot irungna sok diantelan curug. Mun RT gering tuluy geus teu kiceup-kiceup kurumoy geuning pamajikan RT dikieukeun geuning kana irungna make jeung eta cek ibu RT wah euy geus tuluy cenah kitu berarti geus eueuh napas tah hirup teh dina napas. Matak cek orang tarekat jalma nu iman, jalma nu takwa, jalma nu alus, jalma nu cicing dina agama tiap napas adalah zikir. Moal aya kesempatan ngomongkeun batur dan ngomongkeun batur lain zikir. Hese nya anu kitunya. Tiap napas adalah zikir. Geus moal aya kesempatan nyaritakeun kagorengan batur, da nyaritakeun kagorengan batur melain zikir. Geus moal aya kesempatan pikeun ngagogoreng batur, geus moal aya kesempatan pikeun neangan kagorengan kasalahan batur, sabab neangan kasalahan batur lain bagian tina zikir. Matak napas adalah zikir. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Asal ti Allah balik ka Allah, asalna suci deuk balik ke cicing dina alam kasucian. Nya teu sieun lamun ibu keur ngomongkeun batur modar. Gerasa keur ngomongkeun batur judang jeding dicabut nyawa, cabut nyawa. Aduh, mangkaning di ditu ditanya man rebuka, teu kabayang keur jeding ditanya man rebuka saha maneh gitu. Moal teh didagor langsung gitu. Jadikeun tiap napas adalah zikir. Artina minimal urang teu maca zikirna ngan ieu napas tong sok ngagogoreng baturna. Wah, jigana rada hese pahirup teh. Tuh mata hakikat kahirupan nu sebenarna punten kabeh ge jelema mah keur melaan alam kapalsuan. Ieu nu hadir kabeh da di tempat teh palsu. Ibu tah numpang palsuna. Make make up, make blush on, sesungitan ongkoh. Aya kuring kabita demi Allah teu. Kunaon kuring teu kabita hampura ieu mah nu ditempo alam kepalsuan dan nu aslina mah nu ieu nu mana nu di imah wayah kieu. Coba di imah sagelis ieu di imah mah daster merengkel kameja ngelek-lek soek digeugepan huak kieu bau kelek pan ngacai geus 2 kali oh ya kieu teh di imah mah ayeuna di dieu garulis wajar deuk pengajian Pak mata kurang teu keur melaan alam kapalsuan kade ibadah ge ulah sok nutupan kagoreng patutan hate mata lamun jelema ibadahna asli geus sarua jeung hatena pan ieu mah lekoh bacaan salat tapi naha lekoh ngagogoreng baturna. Aduh, jigana karareuna ceramah teh beda arungut-ungutan. Karek leko bacaan salat mah kabeh ge bisa, Mang.
wajahtu wajhiya lilladzi fatara bisa kabeh oge ngan eta tah bubar salat nah hata tangga nyeri hate ku bibir urang nah hadulur nyeri hate ku lamai urang geuning karek samet lekoh bacaan salat can lekoh ucapan sanggeus salat sedengkeun salat nu sabenerna antara jasad jeung hate kudu saimbang kudu sarua lekoh bacaanana kudu lekoh budi jeung basana. Aduh lagadai ku ceramah kieu mah nya aduh kabeh oge juk deg kana jantung aing teh geuning can balik kitu boro-boro ibu jeung bapa ieu ge nana gerhana sarua aya nu disebutkeun cinta nabi geus ibu cinta ka nabi naon buktina ada geus aduh dek hayang syariah ibu cinta ka nabi naon buktina aduh sunah-sunahnya dijalani kumaha ibu tahajud AHS we biwir bisa ngomongkeun cinta ka Nabi Muhammad teh biwir yo urang toong akhlak Nabi Muhammad nu ku urang dipikat cinta teh artina ku urang kudu dipikat contoh bener nya lamun urang cinta ka Nabi Muhammad yuk urang lalajoan Nabi Muhammad tiap deuk init ka masjid aya Yahudi nu dibayar ku Abu Jahal gede dibayarna pira kadar dititah nyiduhan Kangjeng Nabi tiap Nabi dengan liwat kecrot karena pamenteuna cukup ku Nabi cukup ku Nabi di kumah ku sorbana isukna Nabi ngaliwat diciduhan keneh isukna ngaliwat diciduhan keneh ngamuk Nabi teu amek Nabi teu ngadat Nabi teu bebeja ka Abu Bakar teu bapak init ke masjid kecrot ku pemuda di ciduhan moal teh dikadek si itu dah sok jadi urang teh cinta ka Nabi cinta kana nafsu sepikiran Nabi mah opat balikan di ciduhan kalima balikan Nabi ngahuleng nah eueuh nu nyiduhan dipapae kata tanggana kunaon si fulan anu sok ngaganteng di dieu teu aya saurna udur cenah ya Rasul nah ada balik deui atuh beres di masjid ka Aisyah siapkeun tuangeun jeung bungbuahan duit ongkoh kanggo naon aya nu gering saha urang Yahudi Aisyah ngahulang nu diomongkeun urang Yahudi ayo urang mah meujeuh nya lamun ka umat Islam deuk ka mana eta DKM gering meujeuh Pak ieu mah Yahudi Aisyah gogodeg Yahudi ya Rasul nya nah mah jeung rek dilongok anada Islam barang berek tara pilihan keketrok kana pantona assalamualaikum waalaikumsalam cek itu cek Yahudi nemalan bari ingheuk heuh keur gering ngagebog bebeakan rek naon anjeun ka dieu Muhammad bejana anjeun gering kami boga kewajiban pikeun ngalongok anjeun keur gering nyuuh harita keneh Abu Jahal nu nitah kuring nyiduhan ka anjeun teu pernah datang bari geus 5 poe kuring gering nah ari anjeun nu diciduhan bet datang sanggup teu urang nepi ka dinya lamun teu henteu tong ngomong cinta Nabi ime aduh aing cinta Nabi nipu batur ngarah dianggap cinta Nabi cinta nah jeung tatangga apa sia cek urang oge karek Nabi wir hate atuh hate hirupan geresok sing hirup hate teh dari awak mah geus hirup ngan hate nu paeh wae teh bener Pak tuh Nabi barang bere Nabi pan di juru kota Mekah aya Yahudi nu lolong pagawean ngaledek Nabi tong deket jeung Muhammad jelema gejul tong deket Muhammad jelema gelo tiap poe ngomong si eta nah dan Nabi menyamperkeun lapar teu anjeun lapar ya kuring mawa roti geblus roti diasupkeun kana baham Yahudi anu ngahina wae 15 tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolong 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi anu lolong urang medek nanya ka bapak da mun bapak barang bere ka tatangga ngahina bapak deuk mere deui moal alus cinta Nabi teh alus hade geus teu kudu didongengkeun ku batur awak urang ge rumasa ibu lamun ibu barang bere ka tatangga ngaledek ibu deuk mere deui moal cinta Nabi bewer aduh jigana ku ceramah kieu mah rada kabuka ya hirup teh ternyata orang cinta Nabi teh ukur nipu batur ngorah dianggap umat Islam urut sardeal atuh da 15
tahun Nabi ngajamin Yahudi nu lolo. 15 tahun oge Nabi dicaci ku Yahudi nu lolo. Ceuk ibu teh ulah urang wae atuh cing ieu nu ceramah tanya. Lamun kuring barang bere ka tatangga ngahina kuring deuk mere deui odok ngan tungguan eta tetangga lamun isu ka rumah sakit tuluy paeh di posprit ku urang mah mata kerada era nyebutkeun Muhammad era nama kejeng era perilaku tekad ucapan can cocok kejeng umatna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aduh, jadi orang teh cinta Nabi cinta nafsu. Aduh, cing, iya bapak ya. Balik ke dia, bapak dicarekan ku pemajikan lalak dasar bebeakan. Ti mana bieu? Cek bapak teh mah jeung ti mana pangaosan beah. Pangaosan batur mah jam 10 geus baralik. Ieu jam 11 ngecedok kene bawa ayarana. Amok teh, Pak. Amok cenah Ibu. Isuk-isuk ibu teu nyangu teu masak jam motrot teh sedengkeun bapak dek digawe beuki amok teh Pak. Amok cenah ibu tah Nabi malain kitu ketika Siti Aisyah dipiwarang ku Kangjeng Nabi ya Aisyah pangyanakeun cai wayahna cai teh hayang nu amis ali gula warna bodas uyah ge warna bodas kerebek kana uyah kocekeun jeung cai kopi bikeun ka Nabi ya Rasul ieu cai nepi ka hoyong ku salira disuruput ka rasa pangset amak Nabi teu maledog Nabi teu kumaha Nabi dengan ketenangan ya Aisyah ka dieu aya naon ya Rasul heubeul urang teu romantisan tah ieu cai aya sagelas urang beakeun kuduaan parantos abdi mah satengahna diregot ku Aisyah diukekeun deui da sidik pangset ya Rasul hapunten geuning pangset kumaha ceuk Nabi sumuhun. Iya bapak-bapak nu diharap teu percaya lamun pamasalaki ibu dibere cai kopi bari pangset bakal dikumahakeun Bu tuh tak eta Pak aslina diseblokeun tuluy dibura 3 poe baeud kitu aya lalaki nu sok buat baeud mah lain ge cinta Nabi eta jeung aya lalaki mah da baeud ngewa mah nya kumis panjang baeud jiga lele useupeun mata kampura jasad hate rasa wujud bos weh sifat hirup manusia mah ukur sesebutan nana gerhana teh disebut ustad ku batur ngan kuring nama mung nama gejeng mung sieun teu akur jeung gawe hanas disebut ustad ai pagawean ngewa ka batur geuleuh ka batur ujid ka batur cua ka batur naon leuh apaan ngaran ustad mah warasatul anbiya tugasna ge puguh Pak tugasna ustad teh warasatul anbiya pewaris nabi ai nabi ngawariskeun naon tahajud unggal peuting baru sampean ladang tahajud cobaan aya teh ustad nu baru sampean ladang tahajud lamun mah di Karawang aya nu bareuh eta mah lain tahajud asam urat Nabi ngawariskeun ilmu bager tiap perkara nu dipenta ku batur ku Nabi dibikeun boro-boro ku umat Islam Yahudi sekalipun menta dibere ya Rasul aya korma dipetik dibikeun ya Rasul aya lauk disayur dibikeun tah ieu ustad pen tajamna dibikeun moal alus ibu alus awak pengajian hate suudon atuh ieu teh kabeh teh alus cereuh kitu lamun ieu jam tangan kuring dipenta ku bapak jeung ku ibu teh dibikeun ceuk ibu tah ibu teh artina lalajo kagorengan kuring lalajo peditna kuring balik kana awak sorangan mun ibu boga barang nu alus dipenta ku kuring deuk dibikeun moal sesama aja lamun pedit nah mah geus silih omongkeun geuning darajat urang teh sarua Pak nama kejeng lalajo teuing batur atuh kartos aya jalma teh daek ka masjid ngan hanjaka tara barang berek ka masjid aya jalma teh tara ka masjid ngan si eta mah simpati kadang-kadang mik butut ku si eta digantina kenteng semplak ku si eta digantina ngan tara ka masjid mah bawa ka hareupeun Allah sarua ngan urang mah kadang-kadang sok ieu bener nya euy si eta mah nglebarkeun nah gitu bager ngan eta ku cadu ka masjidna atuh jadi we eureun bageurna da nyarieun hate tah ayeuna urang nu sok ka masjid bari tarang barang bere runtuh masjid pan meta nama ka si itu deui kumaha si itu sia we kayaknya nafsu deui bae matak tong sok lalajo pagawean batu
da ibadah mah kadang-kadang lain nu katempo lain nu kadenge, ibadah mah nu karasa. Mata ladang salat teh karasana kumaha asar teh tapakna naon teh ieu ladang pengajian aya tapak poe isuk geuning eta geus nyebut moal mending balik atuh kitu ya aya sih tapakna teh isuk teh ngomongkeun urang meureun eta istadna teh kitu geuning sing aya tapak ladang dikir ladang wirid ladang maca sholawat jeung segala rupa teh aya nu dibacakeun teh panuh ieu teh sholawatnya sholawat naon we nu dibaca ku ibu rek sipa rek naon pokona sok bararaca ngan hampura alus maca sholawat kudu alus budi sanggeus maca sholawat ulah ari sholawat di alus-alus tatangga jadi hate berarti karek ngalusan bahasa sholawat can anepi sholawat eta kana hate nepi ka bibir mah goreng anger alah bener jeung ceramah teh aduh geunaheun euy lengut geblus karena hati teh nyeri teh lumayan perih geus teu bisa disomongkeun hirup dina agama mah teu bisa Pak lapad makna matan maknawi jalma lah apal kana Quran karek lapad apal artina geus nepi kana makna apal eusina geus nepi kana matan pagaweanana maknawi tuh loba keneh tina Quran teh lapad makna matan maknawi lapad lapadna makna artina matan eusina maknawi gawena 30 juz Quran geus kapigawe entong 30 atuh sajuz geus kapigawe entong sajuz atuh saayat acan nah atuh surga di aku entong nu jauh-jauh Pak sabab cek Nabi ge 30 juz Quran teh disimpulkeun dina Fatihah teh disimpulkeun dina bismillah teh kasimpulan dina Nabi tah urang mah jeung sahurup hayang nyaho jeung bi akur teh hirup pan bi teh artina teh ku irodat Allah ku kahayang Allah ku izin Allah ku takatangtuan Allah ku keagungan Allah ku kersaning Allah nana gerhana lamun lain takdir Allah moal mungkin jadi penceramah moal nah dikopiakeun teh gamis teu ngangsa udang teu badag tapi sajawa barat kuring kukulingan ceramah unggal peuting artina takdir Allah keuna ka kuring Pak ayeuna RW make gamis make udeng make sorban hampura we moal aya nu ngulem nu aya ge cek warga aduh RW anyar tobat mata urang tong sok lalajo karena takdir batur lamun lalajo karena takdir batur nu aya bakal panas ku kamajuan batur nah nu kitu teh bet lain urang nah bet bebungok si eta ngaran-ngaran jelema geus sirik geus panas hampura bakal berusaha nyokelan ka gorenganana tina bajuna tina calanana tina kaos kakina tina gayana anger we sasampurna kuring awak di alus-alus keur jelema nu goreng hate moal kapake sahebat-hebatna ibu dangdan terkebok sare tataranjang anger nalika salaki geus teu resepeun bakal kieu di calana ngewa tapi nalika salaki ibu kerbogo kajian ibu buni digamis di samping di jaket di koreh Bu tapi selamun salaki geus teu bogoheun komo aya sifat ngewa deuk ibu lutut tatarajang di kamar anger si salaki ngewa di calana hees teh kos bolon teuing dipemper ka ditu sahebat-hebatna Pak Ustad nu aya di tempat ieu ceramah di singarepan ku jelema nu kotor hate punten moal kapake Pak Ustad mata kurang mengeus ulah hayang kapake ku manusia cukup ku Allah Ta'ala lebih hade hina hareupeun manusia mulia hareupeun Allah daripada mulia hareupeun manusia hina hareupeun Allah Ta'ala rambut gondrong bukan pembohong alus hatena jujur daripada jasna mahal dasina mahal sapatu mahal jabatan luhur ternyata duit negara dikokod bangsat mah bangsat we atuh euy lah aduh genah garong mah garong we teu kudu nyumput dina jas mahal teu kudu nyumput dina jabatan luhur teu kudu nyumput dina sapatu alus disangkana meureun moal paeh nyeuy tuh aduh talun kene rambut gondrong bukan pembohong hatena jujur daripada jabatan luhur tapi ngagarong ya bangsat mah bangsat we bari hirup mau ukur sesebutan cek kuring tah nana gerhana disebut ustad teh cantang tuh hareupeun Allah Ta'ala
Matak semakin kuring loba nu ngundang semakin gede pi musibah. Musibah ibu capetang nyarita agama teh musibah. Musibah naon? Musibah sok sieun anggang jeung kalakuan. Gerasa uji pan Nabi Muhammad beres ceramah di bahanan doma di tengah jalan anu menta ya Rasul naon eta doma kumaha cek eta jalma keur abdi ge keur modal juga tuh hayang mah rezeki maneh milik kuring. Cobaan ieu tah ayeuna nya panti dieu teh bakal meunang merendus jeung amplop tah pegat ku ibu belah ditunya pegat penta tah lamun ibu megat belah ditu abdi meudek jalan ka itu dipegat keneh di ditu ya jigana teuing jalan ka mana atuh aya jalan ka dieu eueuh dipegat teh opat penjuru tah punten abdi meudek monok daripada lapur amplop tuh berarti bapak ibu jeung kuring teh sarua omeaneun mata kuring datang ka dieu lain deuk ngomean bapak lain deuk ngomean ibu kuring mah istuning deuk ngomean awak sorangan we mata lamun aya ustad nu wani ngahargakeun berarti ngomean batur kuring mah teu wani ngahargakeun dibayar ge untung diongkosan ge untung ieu mah da ngomean diri sorangan atuh kumaha lamun teu dibayar ridho ngan kudu umum hadroh tong dibayar, son tong dibayar, background tong dibayar, panggung tong dibayar, abdi gitu dibayar, ridho lillahi ta'ala, ieu mah son dibayar urang henteu. Urang teh nagara Indonesia nu boga Pancasila, sila kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Tah abdi mah lain minta bayaran, minta sing adil we. Aduh. Tah ieu tuangan nu dipayun ieu teh teu adil. Eta nu dipayun nah di arah rantep nyuguhan kanu geus dahar akhirna teh diantep coba eta nu hareup bikeun ka tukang samenit beak atuh nah dan nu tukang malah lapar. Ieu teh bermain logika tuangan nu dipayun teu dituang nah geus wareg ngan lamun nu tukang lalapar bikeun ka tukang beak sadetik maksudna naon ilmu ge sarua mere ilmu kanu geus boga kadang-kadang hese nampak tapi lamun mere ilmu ka jelema nu can boga nunuhuna nepi ka sujud naha kurumasa acan boga matak paingan ustaz jeung ustaz sok parasea ieu boga ilmu silih cician akhirna perang ku ilmu matak pang hebat-hebatna ajengan nu boga ilmu tapi siap keneh ngadengikeun ilmu batur tah eta nu hebat eusi hatena we teu karasa geus sajam mau naik jam 10 jam benernya diuk di dieu teu karasa sanepi kan karek datang ibu karek hudang mah mending HS deui kadinya meureun karek hudang sia eta mah nya euy aduh ampun ya Allah tuh matak cek goreng ieu urang akurkeun jeung bi we ku iradat Allah ku hayang Allah ku ketentuan Allah ku izin Allah ku keagungan Allah dunya ieu terjadi awak bapak terjadi ku kahayang Allah ku izin Allah awak bapak cicing di Karawang ku kahayang Allah kuring di Cimaung ku kahayang Allah Pade di Mulyadi jadi gubernur ku kahayang Allah Prabowo jadi presiden ku kahayangna Gusti Allah boga rencana matak dina gagalna presiden tong dihujat da menang ibu pan dipilih ku ibu tuluy ayeuna nah cenah kitu presiden teh nah atuh mah jeung dipilih lain milih urang atuh bareto teh insyaallah Indonesia teh moal teu ngaco ku urang mah yasinan we kabeh jelema keun eta mah da proses hirup boro-boro nolak kana presiden boro-boro nolak gubernur awak bapak we gerasa baheula keur ngora tolak datangna kolot bisa teu dek gelok ge urang dek mijah ge urang dek nolak ge urang moal bisa da katang Tuhan Allah urang kudu cicing dina usia kolot ya wayahna huntur rada dicoplokeun ceuli rada teu pati ngadenge panon geus rada bolor nafsu budak ngora akhirna teh ari nafsu kuda tanaga pedak hohoak baralai gatuh oi teu nya budak ngora ayeuna sok ka dia gelut mata jigana geus kolot mah ulah loba teuing hohoha bisi dinyakeun ya
tuh bi dunia ieu terjadi bi ku iradat Allah, ku izin Allah, ku kahayang Allah. Lamun ieu dunya hayang aman tah tuluykeun ismi gerak cicingan ku asma, asma saha ku asma Allah. Ieu dunya teh bakal aman lamun cicing dina asma Allah. Ustad lamun cicing dina asma Allah bakal tenang. Ieu pengajian lamun cicing jeung asma Allah bakal ibadah. Salat jeung asma Allah moal ngarasa aing pang salatna tuh asma geuning bi ismi, ari ismi teh asma, asma saha asma Allah cicingan ieu dunya ku asma Allah. Ari asma Allah 88 ya Rahman ya Rahim ya Malik ya Kudus ya Salam ya Mukmin ya Muhaimin ya Aziz ya Jabbar ya Mutakabbir ya Khaliq ya Bari ya Musawwir ya Ghaffar ya Qahar ya Wahhab ya Rajak ya Patah ya Alim ya Qabir nepi ka ya Sabur grasok teleuman hiji-hiji ya Rahman ya Rahim. Allah teh Maha Welas Maha Asih. Cicing di dunya teh ku sifat welas jeung asihna Allah, kata tangga nyaah kadulur akur jeung baraya moal pasea, yatim dipika cinta, jompo dipangomeankeun imah. Aman teu dunya mun kitu. Tatangkalan dijaga, sasatuan dijaga, aman teu dunya mun kitu. Paingan dunya teu aman da urang mah teu cicing jeung asma Allah, jeung naon atuh jeung sarakah hirup matak tatangkalan dibeakeun, sasatuan diarala, nu tukang tani loba rugina. Naha apan manuk diarala, akhirna hileud nu aya dina bawang meakeun hileudna tuh nu tani tinggal daki sabab manuk geus diarala ku sarakah. Coba cicing dina asma jeung asma Allah ku sifat welas, ku sifat asih, ku sifat deudeu. Allah boga sifat alatif, cicing di alam dunya teh ku alatif. Alatif teh Allah maha lembut, maka urang hambana kudu boga kalembutan hate. Sing lembut ieu hate lain kareng wae. Sing lembut matak wiridkeun ku Pak Ustad ujung jamaah di masjid, ya Latif ya Latif ya Latif ya Latif. Datang ka imah salaki keur sare sangu eueuh cai eueuh jugan tawang teh hohoa molor wae nya eta bebongok salaki jeung sangu eueuh peperieun aing pangajian eta ya Latif. Ukur samet aya di masjid geuning ya Latif teh teu dibawa di imah mah nafsu deui tuh nyebutna poho. Allah boga sifat Al-Ghaffar. Al-Ghaffar teh maha panghampura, maka urang hambana niron kana sifat Allah kudu asak hampura kasaha kanu geuleuh kanu rujit kanu cua kanu ngewa. Ibu dihina batur boro-boro datang ka imah dina henteu ibu geus bebas ngahampura ka si eta ulah miara sok dendam. Naha lamun jelema dendaman sarua jeung miara naraka di alam dunya, memeh tepung naraka di alam akhirat. Di dunya geus entap-entapan panas we hate teh panggih jeung jelemana hayang ngepret, panggih jeung jelemana hayang nonyok, tak ulah sok dendaman. Eta teh jelema dendam teh sarua jeung keur miara naraka. Ibu boga mantan 20 tahun teu panggih, boga ayeuna panggih dinu hajat, budak nyamperkeun Asep tuh itu bapa maneh teh juga samperkeun. Ieu mah budak deuk nyamperkeun teh ka dieu tong nyamperkeun si Bagong. Naraka eta akhirnya dahar jadi teu mirasa. Budak dicarekan norweso ongko amek ongko ngoel kata tangga tah eta teh mantan aing nu rada gelo gitu, jadi dosa ibu. Hese nya Al-Ghaffar. Sedangkan Allah mah Al-Ghaffar teh sabejad-bejadna ibu sagoreng-gorengna bapa. 50 tahun manusia cicing dina kamaksiatan, 50 tahun manusia cicing dina kadorakaan. Sapoe tobat isukna maut, nu sapoe meakeun kamaksiatan 50 tahun. Al-Ghaffar matak ahli maksiat cantang tu ka neraka, ahli ibadah cantang tu ka surga. Ahli ibadah 50 tahun manusia ibadah pisurgaeun sapoe ujub asa aing pang tahajudna, asa aing pang ibadahna, asa aing pang salatna, maot keur ujub punten Pak lawang neraka mangga asupan. Pan ieu boga ibadah 50 tahun dipupus ku kasombongan urang keneh masing-masing, matak nu ngasupkeun neraka jeung surga lain Allah. Kasombongan diri jeung katawaduan diri nu sabenerna. Weh. Aduh, matak jelema nu ibadah anu hayang ka surga sing beuki tawado hirup teh lain melak cangkeng dina keleh. Di mana mang masjid atuh. Parah tah hate gitu patut. Rajeun barang bere sodaqoh infak jariah ka yatim jeung miskin kudu we di panggungan. Santunan. Jepret foto. Gus dipoto teh nyieun status alhamdulillah. Parantos santunan budak yatim ditagogeun saumur-umur na Facebook nu dibikeun 100.000 pan ngabibirang beungeut batur teh. Ya, teu sadarnya.
Dari bulan Muharram geuning santunan anak yatim teh setahun sekali. Nah memang budak yatim hirupna setahun sekali. Mangga emutan. Da abdi mah pen ceramahna rek dipikar sepek, dek ngewa sebodo, dek diulem deui heug henteu kajeun. Model tadi anu Beunghar menang BLT pan teh kasihgeung anu menang paduli teuing lain kudu sagigeung tobat maneh teh teh. Lain kalah nyarekan urang tuh balik ustad teh. Oh, jadi hayang neangan ustad teh ngadukung hepek atuh Pak. Lag manyarek kitu. Kebenaran harus diungkap. Bahkan Prabowo sekalipun, Pak Deddy Mulyadi sekalipun, Bupati Karawang sekalipun, punten lamun teu bisa nganggeuskeun korupsi, eureun mundur bikeun ka dieu tah. Ku urang manu korupsi tong make jeung sabulan sapoe beak. Ku ieu ku Prabowo, Pak Deddy Mulyadi hebat, Prabowo hebat, Bupati Karawang hebat, beakeun tong nu korupsi. Eta nu hebat mah matak lamun teu marampu beresan korupsi bikeun ka dieu tah. Lamun ieu jadi presiden nu korupsi bakal beak, ieu nu bakal jadi algojo na tanu dihareup. Tempo hukuman rakyat, nu maling hayam remuk sirahna diteungeulan, nu maling motor diduruk, bener Bu? Aslinya nu maling hayam beak, nu maling doma ludes, tah nu maling duit negara leuwih. Ku iya tah urang mah lalajo we. Cing kira-kira ibu anu korupsi deuk dikumaha ku ibu? Tuh duruk tah dengekeun cipurudak ku aing diteungeulan sabubukna bener kudu kitu sok itu nu tukang deuk dikumaha anu korupsi tuh deuk diduruk ditaranjangan tuluy diparabeun ka buaya terus empo mun ieu jadi presiden nu gubuk ku aing ceulina top Bu mere moal tuh wah beres negara Indonesia teh leungit garong-garong gitu patut. Ieu mah atuh aya nu maling hayam nepi ka bubuk huntu beak irung nyengsol. Nah, anu korupsi tersenyum indah depan kamera kuat hayang nanyok aing ka si eta. Matak musuh poe ayeuna nu paling badag lain Jepang, lain Belanda, tah musuh poe ayeuna mah nu bangsat duit negara, koruptor ngaranna. Matak lamun aya koruptor bikeun kana negarana. Taluh ku aing jelema kitu mah. Aduh. Aya Pak Kades jadi anu mana Pak Kades nah aya 2 oh jadi sa desa teh aya 2 Kades nah kumaha cari tanah oh perbatasan sareng nu mana Pak Kades puntennya nuhun aduh sumping aya panya abdi ulama gitu. Oh, dedegan anak nyamar geuning Pak Kades. Abdi mah ngadoakeun kanu jadi Kades periode ayeuna masing karuat kahiji dipangkas anggaran. Asli Bu, Ibu kudu nyaho ye. Ayeuna teh nagara urang teh keur mangkas anggaran anu datang ka desa. Aya datang ka desa aturan pusat milu. Jadi datang teh ka desa anggaran teh Kades teh ukur nempo geus. Nya Pak Kades. Aturan teh ditugas aya. Matak ayeuna mun desa-desa ngabangun jalan rada hese sabab cenah bejana cek Prabowo kudu jadi koperasi merah putih. Kaituna teh jadi rakyat teh ngareclok jeung ngarinyeum. Atuh lamun rakyat teu mayar ieu nu dibuina. Matak aing mah dipikir-pikir sararudi jadi Kades teh da. Nah, anak gerhana apal ngobrol jeung Pak Deddy Mulyadi. Matak ieu mah cing teh moal atuh Pak Gubernur abdi mendap jadi ustad. Nah cenah maneh mau jadi ustad genah cenah beletak-beletuk amplop meunang. Coba Kades sambutan ngeresop di dieu 5 menit balik ke dalengoh atuh. Sugan panitia punten Pak Kades ieu tilah sambutan malahan Pak Kades mah duanana uihna teh kudu paneuri. Nah bisi panitia teu kabayar son oyana mang mayar. Tapi jadi Kades poe ayeuna ibadah nu pangbadagna tibatan jadi ustad. Ngan kuring mah deu kieu we. Teu sanggup asli Pak anggaran ada koperasi merah putih can MBG asal liur aing mah MBG tekan makanan gizi gratis ya ternyata aya budak anu ongkekan sabab MBG na datang na jam 12 burang si itu meureun can dahar ngandalkeun MBG atuh puguh pas di dahar lamun jadi ka rumah sakit disebut teh keracunan padahal mah lambung teh datang na jam 12 burang MBG teh
diserang anak guru honorer, guru honorer 15 tahun jadi honor hese diangkat P3K. Nah ari pegawai MBG karek geus sababaraha bulan rek diangkat jadi P3K ieu teh diadukeun gitu. Da ceuk urang mah ceuk urang ceuk nu boloho mun jadi presiden moal mah MBG moal di dieu triliunan sapoe moal di dieu mah Pak. Mun jadi presiden moal jadi MBG paling oge kieu deuk nyiptakeun lapangan kerja. Ieu nu bapak cenah garawe budak mah dahar. Ieu mah ari kolot di paracat garawe budak dibere dahar. Akhirna teh budak lintu kolot begung. Mangga da Pak Kades geus sebenarnya mah hayang nyarita kieu ngan teu wani. Ai urang we ya borobot teh paduli teuing. Sampai mutan. Bener Bu? Inung bapak garawe budak dahar. Nah mah jeung budak dahar pan inungna garawe. Poe ayeuna Jawa Barat loba Pak anu kolot teh teu garawe, budak dalahar. Akhirna teh kitu we keur nu beunghar pan MBG teh teu kapake. Da di imahna pan nu baleunghar mah daharna ge opat sehat lima sempurna. Datang MBG atuh dipoto. Jadi picacapekeun. Ngan lamun anu keur bener-bener miskin MBG teh bersyukur. Ngan anu beunghar mah kalah piceun kitu. Tah saksina situ percaya disurvei loba MBG anu dipiceun ku barudakna lantaran kolot teu pati satuju ceuk urang mah nya daripada dipiceun hek dikeun tong so beunghar teuing lah rada gelo teh asli aduh lieur Pak Kades jadi kades ayeuna sing sumpah bade nyalon deui ku perkiraan mah juga rada ngahulang cenah kieu mah hoream mun zaman Presiden Pak Harto raja kades teh otonomi daerah dibikeun kan mata tepat sasaran bantuan teh da kades mah apa ieu bantuan duit aya di desa bantu otonomi daerah pan ayeuna mah data unggal tahun dibikeun si A si B nu datang teh anger nu beunghar nu geus paeh deui nyaho ya urang ya kalem intel kata kali-kali mah jadi ustad ulah di kopeah tah ieu teh ustad teh di kopeah intel ieu teh intel ustad itu pan polisi ge teh disaragam mun intel ya ge intel ismi geus sok caricing dina sifat asma Allah Al-Ghafar alo ma panghampura tah eusina teh tilu Al-Ghafar teh geura seuri kanu baeud geura mere kanu pedit geura nanya kanu tara geura sok Al-Ghafar tapalkeun ku ibu Allah teh maha panghampura tah urang kudu asa hampura tilu eusina seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara sanggup teh dek sanggup dek mun teh kudu kitu seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara ibu salaki baeud balik ke dieu barakata ku ibu mah seuri kanu baeud maneh baeud insyaallah di dagor termos maksudna seuri kanu baeud teh lain hartina ibu kudu seserian hareupeun jelema nu baeud tapi dibalik kejahatan batur geura bales ku kahadean di dieu dina riungan ieu aya duaan Pak nu bisa kitu teh saha tah Pak Kades mah geus barisa seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara nah mah jeung geus bisa bisi teu percaya urang tanya basa Pak Kades nyalon ibu ieu teh warga Pak Kades basa Pak Kades nyalon nah kabeh sora dibikeun ka Pak Kades kabeh teu cirian Pak tuh matak lamun menang BL teh coret si itu tuh nah atuh Pak Kades teh nu hajat didatangan nu maot disumpingan mun ke matanya mun si itu maot penyoblos urang teu moal datang ieu mah nepi ka teu nanya nyoblos jeung teu nyoblos artina Pak Kades teh geus bisa asa hampura tah ieu pisurgaeun mah sabenerna bisa ngahampura jelema lain pendukung komo keur elit politik ini aduh cai digugubug Pak Kades ieu teh abdi teh menang tatanya ayeuna mah leutik 5.000 ngan ongkos 500.000 rada gelo sia teh aya nu teu ngadukung pangheulaana pungan teh Pak Kades lamun teu ku abdi saer we beak ku Pak Kades kabeh ieu tim kampanye teu moal mimiten masih eta teh da tenang da urang ge orang politik nyaho ditempetina beungeutna ge lamun legodot ka ditu munang 15 legodot ka dieu munang 20 tuluy ngariung itu cenah 20 merena 15 gitu nah anak gerana apa pan iya pelakuna
Pak Kades mah geus bisa ngabujukeun seuri kanu baeud mere kanu pedit nanya kanu tara urang-urang Pak nya ge ieu ustad wallahu a'lam mere kanu pedit nanya kanu tara sok nanya kanu tara ibu lamun aya tatangga nu tara nanya ka ibu balik ti dieu gawa tanya trok assalamualaikum cek itu waalaikumsalam aya naon bieu geus ceramah aing jeung nana gerhana yen algo partai kudu nanya kanu tara babengok maneh geus 2 tahun tara nanya ka urang kunaon ari sia nah ibu teh jadi rada gelo matak bab nu kieu mah tanpa guru ngaco maksudna teh urang nanya kanu tara teh lain hati nu kudu digedor wayah kitu leuwih pasea tapi tara nanya kanu tara teh kajahatan batur bales ku kahade ya algopar teh nerangkeun asma wae moal tamat geus sajam nah geus leuwih itu ieu teh karek bi ismi ieu teh karek bi ismi Allah arman ari bismillah ka itu teh karek bi jeung ismi teh Pak geus urang kena rajabankeun anu beubeul teuing teh bismillah ge nyangakeun ka Pak MUI ka Pak Ustaz Pak Kiai nyangakeun emangna ustad teh pegawai pabrik gitu begitu kudu aya lemur segala mata sabenerna mah urang teh lain jeung asma hirup teh Pak kunaon ibu jadi rana ngora-ngora budak jadi korban rumah tangga amuradul kunaon bongan hirup lain jeung asma bongan hirup jeung nafsu paduli teuing maka jeung kudu ngalagu segala riweuh ibu rumah tangga amuradul budak jadi korban cerai terjadi ieu teh bongan hirup urang lain jeung asma tapi hirup urang jeung nafsu pedah salaki sare usaha geus teu usaha 2 poe bibir ibu teh ngomong teh si bagongnya hees wae untung salakina pinter naon mamah nyebut bagong berarti sapebeting aing hees jeung bikangna kumaha ceuk anak mamah bagong bapak bagong ari abdi anak begu saja ragrag talak budak korban rumah tangga amuradul kakara balik di ka asma ya Allah Allah we dituding lamun hirup jeung asma nya asi jeung dede salaki sare lain kudu kikituan amek ibu ka salaki lain kudu bugang bagong wirid ala bidzikrillahi tatmainnul qulub hate bakal jongjon lamun hate ngait jeung pangeran bareng jeung asmana pangeran dikir amek ka salaki tagogeun beungeut ibu kana beungeut salaki subhanallah alhamdulillah Allahu akbar la ilaha illallah amek kana cekek yasin salaki teh tibatan ngamak ngado nangkep bari maca ayat kursi da disangkana kasurupan jurig cai jebol duit 2 juta tangkep ku ibu sadaqallahul adzim ya cicing jeung asma moal pasea matak ditabejakeun ka jelema nu suparasea cicing jeung saha lain jeung asma Allah da Allah mah teu nita pasea henteu nu nita pasea mah tah nafsu urang kalaka geuleuh ka iblis musuh teh iblis musuh nu nyata teh setan dina ceramah bubar ceramah der pasea jeung tatangga ayo ongkoh dianggap musuh ayo kelakuanna teh pigawe asal lieur kan ku kieu mah ungeuk-ungeukan sararea mun itu bibir-bibir kitikan itu mah meureun kasiniran meureun itu sok hirup jeung asma ibu genah hirup jeung asma teh geuning nya eta teh karek bi ismi itu teh hirup jeung asma Allah ya urang aduh ampun Gusti maka lamun bismillah bi ismi bi ku kodrat Allah ku izin Allah ku kahayang Allah ku kodo Allah ku kodar Allah ku katangtuan Allah ismi gerak cicing dina asmana nafsu tong digugu gugu mah asmana Gusti aya asma Allah nu goreng da eueuh kabeh matak disebut ge asmaul husna atuh asma-asma pangeran nu pang mulyana nu pang sayana sifat urang mah goreng matak tong nurut kana sifat urang tah turutan mah sifatna Gusti Allah lu sekana rajaban beuki kasih lira
sabab ayat nage subhanalladzi asra bi abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa ladzi barokna haulahu linuriyahu min ayatina. Eta subhana maha suci Gusti Allah. Nu tadi balik kana nu tadi bibir subhana ari hate kotor geus moal asup ta ilmu teh, tapi lamun bibir subhana maha suci Allah hate bersih bakal asup ieu ilmu. Nah mah kejeung moal asup apaan ilmu nu teu kalogikaan. Ari Isra kalogikaan dah henteu. Isra teh perjalanan Nabi Muhammad ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa make onta 2 bulan cek Nabi ukur sapoe asup kana logika. Iwal tisa urang waktu harita cek Abu Jahal kadzabta ya Muhammad gede wadul Muhammad cek Abu Lahab tah umat tempo Muhammad teh gede wadul teu ceureuh kuring wae make onta ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa 2 bulan make onta. Ieu bebongok Muhammad nyebutkeun sapoe wadul gede Muhammad. Abu Bakar tampil sodakta ya Muhammad anjeun bener hei Muhammad. Maka tidinya Abu Bakar disebut Abu Bakar As-Siddiq. Tateuing ieu lamun hirup keur zaman Abu Jahal tuh cek si itu pengikutna eta teh bobotohna manehna ayeuna urang nyebutkeun Isra Mi'raj hebat Isra Mi'raj alus teh ayeuna naha lain hirup zaman Abu Jahal Pak. Lamun hirup zaman Abu Jahal iman urang halalengker mah diukur ku Abu Lahab make onta 2 bulan cek Nabi sapoe sapeuting. Da jigana urang jeung asup golongan Abu Jahal atuh. So, logikana bener. Untung umat Islam urang mah ayeuna sanggeus apal sejarah. Jadi apal musuh Islam cacak-cacak apal musuh Islam diturutan. Cacak apal. Kieu teh ceramah can dahar teh. Cacak-cacak urang nyaho nu dituduhkeun ku Allah pi surgaeun mung nurutan. Sok toong nu pi surgaeun ku ibu Bilal bin Rabah tukang adan tapi tarumpahna geus aya di sawarga. Tapi naha sifat Bilal bin Rabah eueuh di urang nya. Aduh aing mah lieur tuh Isra Mi'raj sampai sapeuting cek saha cek Nabi cek Abu Jahal diukur make onta 2 bulan. Cing kira-kira urang mun hirup zaman harita dek ka mana ta golongan mana tuh Abu Jahal. Moal urang udah milu ke Abu Bakar urang sabab hayang disebut Nana Sidik urang. Ngan perjalanan teh subhanallah di asra bi abdihi perjalanan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa ieu urang mieling Isra Mi'raj unggal tahunnya. Heuh lamun tiap tahun dipieling nah irah hadeuk elingna. Nu paling aneh Pak Baitullah teh masjid. Bapak mun boga pamajikan di imah mitoha tuluy pasea hareupeun mitoha genah teh era teh hareupeun imah mitoha ieu Baitullah tapi naha loba kana jelema parasea di masjid. Nah teh era gitu ku Baitullah. Jalma ari nit ibadah haji ka mana ibadah haji katana suci tapi naha kasucian di ditu teu dibawa ka dieu. Ari init katana suci ari balik jadi tanah ledok. Mana bukti eta disebut haji ngamu. Komo haji teh jadi taraka masjid meureun sia teh mah tanah suci tanah liat meureun. Komo haji hasim banget ajigana mutlak eta mah tanah kuburan. Artina dina Islam teh aya filosofi Pak falsafah hirup tanah suci ibadah sa'i teh perjuangan Siti Hajar merjuangkeun Nabi Ismail kukuringan ti sofa nepi ka Marwah melaan hayang neangan tuangeun keur anak sabab Nabi Ismail keur kokoceakan gitu kan nepi ka indung kukotetengan 7 balikan bari eueuh dahareun nya akhirna cur we sumur jam-jam Bapak ini ibadah haji ibadah sa'i di ditu teh aya sa'i ti sofa nepi ka Marwah ari kolot nyeri hate ku bibir Bapak ari kolot imana butuh teu diomean ku Bapak ari umroh tiap tahun ari kolot Idul Fitri teu boga imah teu boga sawah teu boga baju eueuh nu mangmelikeun nu kitu patut umroh lain nu kitu mah teuing
Ya, jadi umroh nunya nu mana? Di ditu mah TKP, tempat kejadian perkara. Tak ieu sofa, ieu marwah, tak ieu Nabi Ismail, tak eta sumur jam-jam. Kudu wajib nu geus mampu mah ngan wayahna ieu inung tak inung sabab perjuangan inung ka anak Siti Hajar ka Nabi Ismail. Umroh tiap tahun, inung sugumakeun tiap tahun. Ya mari umroh ka bedag ai kolot nyurujut cai panon hayang tepung nyebut sibuk rada kelo budak teh. Komo datang Idul Fitri menyai mana dek balik hayang emak panggih jeung incu jeung salaki maneh calalager bade emak engke tanggal hiji tempo kolot tanggal 30 nyeun uras nyeun misro nyeun segala rupa cek salakina teh urang dahar eta misro teh montong keur saha keur anak incu urang isuk nyilu daharna nepi ka ku salaki wae ulah di dahar keur anak incu tanggal hiji jam 3 can datang jam 4 can datang jam 6 can datang ditelepon tiap aya motor ditempo tiap aya mobil ditempo hordeng dibukakeun hayang tepung jeung anak ditelepon jam 12 peuting nyai macan sare bisi mana datang ka imah nah acan ka dieu geulis mahapunten naon sibuk moal ka dinya curulur ku cai panon tah ladang ibadah salat zakat saum haji ngecelakeun cipanon inung hampura ludes tumpur beak nah ridallahu fi ridha walidain wa sutullahi fi sutil walidain matak sasibuk-sibukna urang wayahna ka kolot mah kudu datang dengekeun cenah dengekeun bari maranehanana teh teu datang teh. Jadi lamun bapak hayang kasawarga nu bener-bener hayang kasawarga punten Pak sing alus ka kolot nah ridho Allah gumantung ridho kolot gorengna urang ka kolot maka Allah ge berhak goreng ka awak urang paingan atuh rezeki rada hese hirup teu neut paeh tos kanap teu akaran kalur teu sirungan lamun kembang teu jadi buah-buah acan balik grasok aya dosa ka inung ka bapak nu urang can menta hampura leuheung mun inungna aya dina geus eueuh rup ku padung rap ku lumah katurban taneuh beureuh rek kokoceakan di luhur panggung matak lampeng mungpang mempeng keur aya ayeuna matak abdi mah da aya keneh pun bapak dek ka mana cenah maneh ka Karawang cing teh Pak dek naon ceramah nah cenah ini jam 7 wah dan naik lagi jam 10 gitu ya tadi teh pan panitia jam 10 cenah naikna matak nyantai we jam 7 da urang teh ai datang jam 8 di dieu kalah kabeak pipi di jemelan atuh Pak ai kitu mah kunyung-kunyung datang ka luhur panggung beres balik geunah pan teh nya ke Karawang cenanya nya cing teh Pak ai kamari cenah mewaranginang di mana Tasik ai Dodol Garut ari Wajid Cililin ari ayeuna cenah Karawang Barat Karawang Timur itu Karawang mana Pak oh cenah tah ayeuna cenah bawa naon maneh duka teuing cing teh Pak kumaha engke we da teu apal ai Karawang ieu naon ciri oh beas Ibu heuh nuhun atuh ka panitia sateu acana oge cenah cek ibu-ibu mah beas heuh nuhun ibu alus ta usulan teh rek saleter rek sakilo sakarung nuhun abdi mah teu menta ngan itu usulan ai Karawang teh naon beas tah lamun bener Karawang beas berarti ayeuna abdi kudu mawa ngan lamun teu mawa berarti nu gede wadul teh ibu beas geuning eueuh balik kuring ceramah karena jam 3 subuh datang ka rorompok pun bapak mah cicingna kursi cing teh Pak nalin kulem nungguan maneh hariwang eta kuring geus jadi ustad bari tara mabok urang teh anger kolot hariwangeun Pak tanya ieu ge pakades nya geus kolot jadi kades anger datang ka imam mah ujangnya sadewasa-dewasana urang boga anak satilu-tilu anger ku kolot mah dianggap bolon Pak iya ieu ge salat subuh kaburangan teh corwok gura salat cenah geus jam 5 gitu kayak cing teh Pak nah cenah nya kos lain ustad kuatna gebog gitu-gitu kan turun atuh tina loteng teh geuwat hampir hayang nyekek harita mah ngan inget ka kolot cing teh tong mawa ustad wah tuh dah cenah sabal mereka salat subuh teh burang wae kuat nyeri teh kana hate teh moal aya nu wani ngahudangkeun ieu atuh inung bapak kuring wani kos lain ustad cenah hudang teh subuh teh jam 5 gitu malah hiji waktu mah salat subuh setengah genep ditanya salat naon cenah maneh duha cinta bae da Allah mah maha uninga padahal cek hate subuh Pak Kades ge sarua walaupun urang boga jabatan datang ka inung datang ka bapak anger urang teh dianggap bolon dahar maneh udud maneh tuh make maneh boga duit maneh kolot teh boleh tatanya coba anak kosong tatanya kolot bab nu kitu kaca dunakeun komo awewe loba hianat mah salaki bager ge ka kolot gaji 5 juta 1 juta dibikeun ka inung bapak buat tatalengteng nah gaji 5 juta ngan 4 juta
cek salaki dibikeun ka inung bapa molor we jeung itu ieu tanu matak ngahalangan kanyaah urang kanu jadi inung bapa teh ieu tah matak musuh nu sabenerna teh lain batur eta tah ya matak sok Isra teh sing nepi ka eling ari Isra teh perjalanan urang mi eling Isra Mi'raj urang ge sarua kudu berjalan di mana berjalan ngan lain jiga Nabi ti masjid ka masjid urang mah Pak tapi urang mah berjalan di mana tina salah berjalan kana bener tina goreng berjalan kana alus tina kedul berjalan kana daek tina pedit berjalan kana bager tina tebalik berjalan kana balik goreng patut kalakuan ka salaki beres Isra kudu alus kalakuan ka salaki tah Isra teh matak balik teh dia nuker baeur jeung salaki geuwat tangkep aya engke salaki bakal nanya kunaon ai mamah euy ngaji jadi lebay oh Isra sing norak Isra teh atuh perjalanan berjalan Nabi Muhammad ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa maka urang kudu berjalan tina salah kana bener tina goreng kana alus tina pedit jadi bager esuk lamun aya jompo teu boga imah tong menta roti lahu ka desa tong menta duit ka desa montong umat Islam boga dalil infak sedekah kabeh sok infak jeung sedekah ngawujud poe isuk imah keur jompo ieu mah habeuna nuntut kades sorangan pedit nah memangna ibadah teh keur kades hungkul miluan sararea aduh naon mun sawer cenah kades ya da dalil mah bararoga sedekah infak kabeh tak ayeuna ibu dahar sakumaha sapiring heuh barang dahar sapiring cing engke deui mah sacongcot teuneun tong dibeakeun sakieu teh sacomot teuneun udah teu mungkin sacomot diteuneun beasna sasenok tiap dek nyangu sasenok teuneun tah sa RW kumpulkeun da jigana sabulan 2 karung mah aya tina sa RW tah tina sabulan 2 karung teangan yatim miskin bagikeun berkah talemur eta teh geus nepi ka dinya geus karolot nyebut acan deuk iraha atuh geuning Islam teh teu kapigawe lur bener tah ieu ge pengajian rajaban keur naon ngulem urang ulem ustad nu deket amplopan sing gede lain anu kanu jauh arudunan gede atuh jadi ibu nu ngadengana urang nu ngagemolna asa teu adil hirup tah amplop gede mah nu deket Pak sabab nu deket mah rutinan ongko ka masjid ongko pengajian ongko mustamin age celek ketek 30 nu 5 leungit api-api ngompol ieu datang na nagarana ribuan jelema teh aroloho udunan 100 nu 200 nu 300 gemol pan ku panitia balik urang bikeun isuk ditanya sanu ceramah na nagerana menang naon kitu we rame geus we nepi ka eueuh ka balega tah nu kudu dihargaan leuwih mah lain nu jauh nu deket ustad ibu maot dikurubkeun ku saha kudu deket ibu gering didoakeun ku saha tuh ibu maot bejaan kuring moal datang deuk naon wae ge henteu hargaan matah ustad nu deket lur ulah sok ngahina kanu deket dia macing teh bu saha nu ngaosna ya ustad kukut kuat dianggap anak me ustad lamun kitu keneh berarti teu Isra tah teu berjalan tina kagorengan kana kaalusan rumah saya loba teh ngahargaan nu jauhnya kuringakeun bae tong diulem deui ge tah wayahna nu deket kuduna jeung ilmu mah ya da kitu keneh ilmu ni tah bener nya rek salah sarare ge kajian ceramah nu viral nu teu viral sarua dina rumus hirup kuring mah ustad konang ustad kanang ustad viral nu teu viral ustad nasional ustad daerah kabeh ge ngaran ustad mah sarua mata tong legeng ku ngaran dan yang gerhana nuju viral pret maruk ngeunah jadi jelema viral beger ge hese kalung jadi kades ulin ka Cimaung keur judes ngabonceng awewe sejen tenang jempe teh sararea ge nah aweun wawuheun coba ieu datang ka dieu ngabonceng awewe moal teu gujrud ala ustad nana ngabonceng awewe na kudu doma ieu meh ternyata di alam dunia teh jelema teh jadi malaikat geuning tukang nyatet pagawean batur tah pakades mah minim malaikatna paling aya nu ka desa gedepan wartawan mun ieu ribuan malaikat teh nu nyaratetna teh aing meni aral viral teh ribu dahar hese sare hese pan dia datang ka dieu lain bere dahar mah kalau titah ceramah
dinikmati we da zaman. Setiap masa ada orangnya, setiap orang ada masa. Mi'raj, Isra berjalan, Mi'raj naik. Kamana naik na Nabi? Ka Sidratul Muntaha. Ari urang dek naik ka mana? Tabungan judulna Isra Mi'raj. Nabi Muhammad geus puguh Isra Mi'raj berjalan ti Masjidil Haram ka Masjidil Aqsa. Nabi Mi'raj ka Sidratul Muntaha. Nabi ari urang dek ka mana naiknya? Karena kasur terus. Oh juga tuh geura Mi'raj gitu. Orang dek naik ka mana? Naik ke darajat tina sifat sato karena sifat manusia. Tina nafsu jadi tengah gugu nafsu. Tah urang teh naik darajat ngan punten Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Maliki, Imam Hanafi datang bulan Rajab lain atau cerik. Nama kejeng cerik ditanya ku muridna, kunaon wahai Syekh anjeun mah kejeng cerik datang bulan Rajab? Kumaha jawabanana? Dina bulan Rajab ieu Allah nempukeun siksaan ke umat Nabi Muhammad. Bakal kasiniran siksaan naon wae ngaguntingan letas sorangan neutekan bibir sorangan saha eta pan ceuk Nabi teh ceuk malaikat dijawab eta teh umat anjeun ya Rasul nu kumaha nu capetang di alam dunyana ngomongkeun agama tapi kahirupan anggang tina agama saha bu anjir kaduhung dibahas ibu mah jiga nu hayang dibaledog ku cai nektekan bibir sorangan ngeguntingan letah sorangan. Nabi bertanya saha eta malaikat umat anjeun ya Rasul nu kumaha nu capetang nyarita agama tapi kahidupan anggang tina agama munafik ngaranna ari bibir mamawa agama tapi hate rudakna leuwih ti si Qarun leuwih ti si Firaun sok ngomong saha geuleuh kana nuding batur mah nya kukuring dibalikeun ibu ge sarua. Mana bukti? Jang ngaji jang ngaji. Kumaha cek budak ai mama kagok Persib. Ternyata urang teh nasib teh sarua neutekan letah sorangan ngaguntingan bibir sorangan. Naik deui ku Allah ditembongkeun siksaan ke umat Nabi Muhammad. Saha eta nu ngadagoran sirah muncrat otakna kaluar darahna bejad mastakana koceak ampun Gusti tapi Allah mere hampura ka jebemong si eta saha eta hei malaikat ternyata cek malaikat umat anjeun ya Rasul nu kumaha jalma nu wani ninggalkeun ibadah salat ieu nu rajaban sarolat teu nyaho tuh naik deui nu katilu ngojainin lautan darah ongkek nepi ka begung awakna naon wae nu aya di dahar Pak ternyata di dahar teh cucukan ternyata nu diinum teh darah bau beak ti karep wah pokona mah disiksa bebeakan ampun Gusti kitu we tuluy-tuluyan ternyata ceuk Nabi ditanya saha eta malaikat umat anjeun ya Rasul nu kumaha anu nulungan batur tapi nyakek beheungna nyai bisi maneh teu boga duit datang ka imah emak disadiakeun 10 juta ngan wayahna dina sabulan kudu jadi 11 juta lamun satahun kudu jadi 22 lamun satahun kudu jadi 22 lamun 2 tahun kudu jadi 42 bayangkeun tina 10 juta imah beak sawah beak nyasat jelema sangsara eta teh butuh der ngeclok anu kitu patut rentenir ngaranna lamun di Karawang aya jelema atuh lamun di Karawang aya rentenir iraha deuk tobat mang ngan lamun teu tobat-tobat jug tuluykeun jug tuluykeun nepi ka modar kikituan beres lah dar rentenir amakeun ka urang kades ceuk rentenir teh aing mah cadu cenah kudu ngulem ustad kieu padoli da aing mah teu hayang diulem ku rentenir 3 4 tong kagok aya nu ngadahar daging bangke buya tak bilatungan daging alus belah katuhu diarantep saha eta malaikat bapak nu bakal kasiniran umat anjeun ya Rasul nu kumaha ari pamajikan tara diresikoan ari ublag diresikoan bonon mere menta 7,5 hoyah kieu nu sisi jalan geuning pakades rok pararono kaluhur yukan si buuk di beureman lamun urang datang geuning om cekin om nu kitu geuning cing teh sabaraha we kieu 750 cenah kitu nah cing teh mahal wah atuh cenah hayang murah mah isuk we di kebon buncis ari nu kitu dibareuli ari pamajikan menta 100.000 ge dihoak Pak rasiko 100
Nah amur duit teh pan kamari geus sidik dibere kitu ka pamajikan mah coba kanu kitu patut gebro mata kemun di dieu aya laleuh kitu hayang ayeun maneh teh. Jawa Barat ulah dikira 30% remaja jeung mahasiswa geus terkena penyakit ayeun nah pergaulan terlalu bebas. Eueuh ayeun nini sabab nini mah setia. Tapi model usia kieu tah kana kesetiaan terhadap bangga. Duh Kak Pak Kades Setianto sing Satya. Tapi tong keeng Pak, tong keeng ku siksaan, tong keeng ustad, tong keeng digunting letah, rentenir tong keeng di asupan kana lautan darah, ngadahar daging bangke ge moal jadi, ngabejadkeun sirah ge moal jadi. Allah tepung jeung Nabi Muhammad tepung jeung Allah teh keur mupus dosa Nabi Muhammad ngan syarat hiji as-shalah, salat. Matak salat teh keur ngahapus dosa. Matak jelema anu teu salat eta teh kamaksiatan paling badan. Mabok maksiat, judi maksiat, zinah maksiat, tapi aya poin kahiji maksiat nu paling badag naon eta jalma mun geus eureun tina ibadah salat. Lole pertanyaan cek ibu mamah nyata teu husu salat teh tuluykeun we. Kumaha cek Imam Syafi'i lamun jelema salat teu husu ulah eureun tina teu salatna naha minimal tangkal teu buahan tapi aya iuhan. Gartos minimal tangkal henteu buahan tapi aya ieu matak bu kajen ibu ngomongkeun batur kajen dosa kajen doraka salat mah ulah eureun ulah kajen teu husu ulah eureun sabab hukuman anu paling terjadi kamaksiatan paling badag lain judi lain mabok lain zina tapi jelema geus wani ninggalkeun salat neng teh angan lalaki keun bae teu boga gawe nu penting salat. Nah, maka jeung syarat utama neangan salaki nu kudu salat Allah nu nyiptakeunana di deukeutan. Tapi lamun lalaki geus wani ninggalkeun ibadah salat, Allah wae nu nyiptakeunana di jauhan, komo maneh. Bener? Jeung ai salat teh alat komunikasi urang jeung Gusti Allah. Komunikasi, ya Allah, salaki abdi keur beger. Sehatkeun salirana, parekeun milikna deuk. Nah, suri. Kalau mun salaki ibu beger, salaki itu beger, ngadoa teh kitu, ya Allah sehatkeun salirana, panjangkeun yuswana, parekeun milik deketkeun rezekina. Mung ya Allah abdi teh da nyeri. Ngan lamun ngalawan abdi keeng, abdi sieun teu disebut patuh kana jadi caroge. Pangrobahkeun manah caroge abdi tina teu satia ka abdi sing satia ka jisim abdi. Tah ngadoa leuwih utama daripada nyarekan. Ieu mah salaki datang begernya sia, begernya. Rancatan geus cekelan atuh Pak lamun ditenggel ongkoh dicarekan ongkoh talung keneh milih si itu daripada milih si ieu mijah wae. Matak ibu teh lamun salaki beger lain kudu digalakan doakeun malahan anger pelayanan ibu kudu anger Bapak geuning mulih tak ieu cai ieu sangu kudu salaki beger di posprit parah. Sabab sholat teh boga makna hiji sidqul qauli dua layinul qalbi tilu tarku ma'asi tah sholat urang teh kudu cicing dina martabat eta sidqul qauli alus ucapanana layinul qalbi leuleus eusi hatena tarku ma'asi ninggalkeun kamaksiatanana tah sholat teh kudu bisa cicing di dinya sidqul qauli jelema sholat alus ucapan layinul qalbi jelema sholat leuleus hate tarku ma'asi jelema sholat mah geus bisa ninggalkeun kadorakaan bu aing ngomongkeun batur dosa ai mitnah batur dosa, ngagogoreng batur dosa, pedit ku harta dosa, panas ku batur dosa. Ibu sholat, nah hati eureun. Artina sholat urang can bisa nyegah perbuatan eta, matak sholat teh tong waka popolotot nitah sholat ka batur, sholat urang ge can bisa nyegah perbuatan keji nu aya na awak urang sorangan. Ngeusan ibu geus hampir sajam setengah leuwih. Yang balik. Karuatan nepi ka jam 12 nagog kene. Oh. Minum. Cicing ibu-ibu aya nu nitah minum heula cenah cep ustaz minum. Entong sok perhatian. Perhatianmu bukan untuk aku, tapi perhatianmu untuk suamimu. Coba ka salaki, coba ka urang, liurah. Oream urang menginum di titah ku ibu, nah ibu geus kolot.
mun ku budak orang mah dititah nginum eudeuh we ku budak orang mah meureun aya kahayang ai ku kolot ngagugu nya ceuk aing ge bogoheun ka aing kitu hoream mah ai kudu bogoh ka nini mah paur kalau bahasa sare teh habeuneng ngabal seman jeung mencetan bosing sarehat panjang Yuswa parak milik deket rizki anggang balai paralun anu kasuhun meninggali nu dipamrih hampura anu kutra ucap tekad lampah perbuatan kuring hampurannya disim kuring manusia biasa moal pernah moal anggang tina kesalahan moal tungkul tina kaluluputan pasti we kacaletot basa pasti aya urang pada bubarkeun kesalahan urang sewang-sewangan sakit nu kapihatur bobok sapanon carang sapakan mugi agung cukup lumur jemar jampurana paralun anu kasuhun meninggali nu dipamrih hampura anu kateda billahi fisabilillah haq wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.